Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana innana nas'alukal yaqin bi barakati kalamikal karim kalamun qadimun la yumallu simahu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyyati bihi nashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun li qulubina hina jahlina wa hayratina Faya Rabbana matti'na bisirri hurufihi wa nawwir bihi kulubana wa sam'ana wa muqalatana. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma ansha'na. Tuluy geus ngajadikeun kami Allah min ba'dihim tina sabada itu kaum Ad kurunan ngajadikeun kana pirang-pirang generasi akhorina anu sejen kabeh Bismillahirrahmanirrahim. Summa ansha'na turidus mujadikun kami Allah min ba'dihim disabarina ikut kaum'an kurunan kan mujadikun kami pirang-pirang generasi akharina sedekat. Akwaman tegasna pirang-pirang kaum terjemah surah Al-Mu'minun ayat nomor ke-42 tuluy sabada maranehna
kami ngayugakeun turunan-turunan nu sejen. Bismillahirrahmanirrahim. Terjemah Quran Surah Al-Mu'minin ayat 42. Dulu isyabah dan arahin akan mengayukakan turunan-turunan yang sedia. Para santri generasi mutafaqi fiddin wal mutafaqi fi masalihil khalqi sidang tafsir rahimakumullah. Surah Al-Mu'minun. Ayat nomor ke-42. Ayat ini merupakan permulaan dari kisah nomor ketiga yang berkaitan dengan perjuangan Nabi Shalih, Nabi Lut, Nabi Syu'aib, dan yang lainnya. Di mana kisah yang pertama yang terdapat dalam surah Al-Mu'minun itu berkenaan dengan perjuangan Nabi Nuh alaihi salam. Dimulai dari ayat walaqad arsalna Nuhan ila qaumi. Di dalam perjuangan tidak semudah membalikkan kedua telapak tangan. Penuh dengan tantangan, penuh dengan perjuangan, penuh dengan pengorbanan. Di mana Nabi Nuh diutus oleh Allah subhanahu wa ta'ala menghadapi beberapa rintangan tidak semulus apa yang diharapkan. Bagaimana klaim dari kaum Nabi Nuh alaihissalam, ma hadza illa basyarum mislukum, teu aya sanes anjeun teh kajabi manusia biasa. Ulah sok-soan ngajak kana tauhid, kudu nyembah ka Allah, kudu ninggalkeun kana berhala-berhala anu geus disembah ku kami. Langkung ekstrim deui, in huwa illa rajulun bihi jinna, teu aya sanes anjeun teh kajabi lalaki anu gelo. Itu klaim daripada kaum Nabi Nuh alaihi salam, dan kemudian berakhir di dalam adab Allah subhanahu wa ta'ala nutumiba ka kaum Nabi Nuh alaihi salam.
wala tukhatibni billadzina dzalamu innahum mugraqun. Akhirna kaum Nabi Nuh alaihi salam dikerem ku Allah Subhanahu wa taala. Kisah nu kadua nu aya dina surah Al-Mukminun ngajelaskeun tentang perjuangan Nabi Hud alaihi salam mayunan kaumna nu disebat kaumna teh nyaeta kaum Ad. Bermula ayat Allah Subhanahu wa taala summa angsyana mim ba'dihim qornan akhirin. Saparantosna binasa kaum-kaum Nabi Nuh alaihi salam margi dikerem diadab ku Allah Subhanahu wa taala. Geus teu aya ta jalma-jalma nu darolim teh. Geus areuweuh. Geus parae. Tapi summa angsyana mim ba'dihim qornan akhirin. Kemudian dibijilkeun deui tah ku Allah Subhanahu wa taala kauman akhirin, aya kaum-kaum anu sejena buktos nama kaum Ad. Nya kitu deui perjuangan Nabi Hud alaihi salam mayunan kaumna nepi ka diklaim mahada illa basyarum mislukum. Teu aya sanes anjeunna kajabi manusia biasa. Teu aya hebatna ngaku-ngaku utusan Allah. Anjeun mah sanes jalmi anu luar biasa. Sami wae sareng kami. Teu kudu ngajak, kudu percaya kana biliqail akhirah bakal aya kahirupan sabada hirup di alam dunia. Teu kudu ngajakan wa atrobna fihim fil hayatid dunya, kudu ngajauhan kana kesenangan kahirupan di dunya. Teu kudu ngajakan, anjeun teh sami samartabat jeung urang sarerea manusia biasa. Dan tragisnya di akhir dari kaum Nabi Hud alaihissalam fa akhadat humus saiha, disiksa diadab ku Allah kumangrupi as-saiha, angin nu kacida tarikna, dentuman sora anu kacida tarikna nepi ka maranehanna parae. Kitu ta perjuangan dina nyebarkeun dakwah, di mana para utusan Allah misi nu paling utama nyebarkeun tauhid, ngajak ibadah ka Allah. Allah teh nu wahdahu la syarikalah. Tapi dina sajeroning dakwah teu mudah, teu gampang. Butuh perjuangan, butuh pengorbanan. Kabe jalma anu simpati ka urang nu ngajak kana bebeneran. Aya anu anti. Aya nu ngewa keuheul. Nu ditepikeun ku ajengan ka masyarakat. Teu kudu aneh. Makuluma yatamanal mar'u yudrikuhu tajririyahu bima latashtahi supunu ntesakur kahayang etakalaksanakeun. Gening angin berjalan,
anu teu hayangeun sampan. Kitu potret perjuangan araranjeun mayunan masyarakat. Teu kabeh masyarakat nu simpati ka urang, nu pro ka urang. Aya nu apatis, nu cuek. Diajak karena bebeneran, lah si eta mah budak anyar kamari sore. Teu kudu aneh. Potret perjuangan Nabi Nuh ku kaum-kaum nate mahada ila basarum mislukum. Teu beda sapertikeun caritaan masyarakat nu bieu, maneh mah budak kamari sore. In huwa illa rajulun bihi jinnah mahada illa basarum mislukum. Kitu pisan nu terpotret caritaan kaum Nabi Hud alaihi salam. Kemudian ketika binasa, hancur lebur, disiksa, diadab ku Allah subhanahu wa ta'ala, eta kaum Ad halancur. Kemudian summa angsa'na min ba'dihim kurunan akhirin. Dimunculkan deui pirang-pirang kaum nu sejena. Naon nu dimaksad ku Qarnu? Nu dimaksad ku Qarnu teh nyaeta al ummatu minan nas. Umat manusia. Umat Nabi Nuh. Eta disebatna Qarnu. Umat Nabi Hud. Eta disebatna Qarnu. Sagenerasi. Umat Kanjeng Nabi. Eta disebatna Qarnu. Al ummatu minan nas. Setiap umat di manusia. Eta disebatna Qarnu. Wal qarnu adadum minasinin. Bisa disebut sageneras yaitu lamun ngalangkungan bingbilangan pirang-pirang tahun. Sabaraha jarakna antara hiji periodik generasi kapriode generasi deui. Para ulama benten pendapat. Cek sakaul ma'arba'una sanah. Satu kurun, kakurun deui teh ngalangkungan jarak 40 tahun. Eta bisa disebat ku Qarnu. Generasi pertama, kemudian pakum. Selama 40 tahun generasi nu pertama teu araya kemudian muncul deui kemunculanana di generasi tahun ka-40 misalna. Tah eta berarti generasi nu kadua. Karena jarak biasa disebat kornun satu generasi itu kedah ngalangkungan 40 tahun. Ceuk sakaol deui mah mi'atu sanah. 100 tahun tiasa disebat ku Qarnu teh. Ceuk sakaol deui mi'atu wa isruna sana. 120 tahun. Ratos urang mah teu tiasa disebat generasi. Generasi hiji sanawi. Da hiji sanawi namung 1 tahun. Atau disebat nanaon angkatan. Angkatan hiji sanawi. Angkatan dua sanawi. Tilu ibtida, dua ibtida. Angkatan MA opat. Sanes Qarnu MA tilu. Sanes Qarnu MA dua. Sabab Qarnu itu ada dumminasinin. Aya nu nyebatkeun jarakna 40 tahun, aya deui nu nyebatkeun 100 tahun, aya deui nu nyebatkeun 120 tahun.
Waqalu innal qarna minaz zaman walladhi asyara fihi majmu'atan minan nas. Disebat generasi hiji zaman teh walladhi asyapihi, ketika generasi itu hidup pada masa itu. Majmu'atan minanas, sekelompok orang besar yang hidup pada masa itu. Summa matu, kemudian kabehanana maraot. Walam yabqa minhum ahadun, tenyesa saurang oge. Misal tiasa disebat generasi nu kahiji, ketika generasi nu kahiji tos maraot, tenyesakeun saurang-urang oge. Katakanlah generasi pertama itu 40 orang misalnya. Kemudian salami 40 tahun, nu 40 orang tos ngarantunkeun, kemudian muncul deui. Tah berarti eta generasi nu kadua. Wa in zamana qul, aya deui nu berpendapat nu disebat qarnote alladzina kanu ma'an nabi, generasi anu babarengan sareng Kanjeng Rasul. Waro'ahu wa asyaruhu, lain babarengan sareng Kanjeng Nabi wungkul, tapi ngariwayatkeun hadis nu katampi ti Kanjeng Rasul. Eta disebat qarnu. Wa kullu man ro'an nabi bahwa sahabiyun, setiap orang yang melihat langsung kepada nabi itu dinamakan generasi sahabat. Matak muncul we qarnu sahabi, generasi para sahabat. Wa qad jaa fil hadisi khairul quruni qarni summal ladina yalunahum. Numawi aya hiji hadis, pangsa saena generasi teh korni, generasi kami. Anu dimaksud generasi kami teh nyaeta generasi para sahabat. Summaladina yalunahum, kemudian generasi setelah para sahabat, yaitu generasi para tabi'in. Ketika para sahabat parupus, waja'a min ba'dihim, kemudian muncul tah jalmi-jalmi sabada pupusna para sahabat, saha at-tabi'una, nyaeta disebat ku tabi'in. Saha ari tabi'in alladzina lam yarau annabiyya, jalmi-jalmi nu teu acan kantos ningal langsung sarang Kanjeng Nabi, lakin ro'au al-ba'do min ashabin nabi, tetapi nakan terus ningali kasapali para sahabat. Generasi sabada Kanjeng Rasul teh kan para sahabat, orang anu langsung ningali ka Kanjeng Rasul. Rasul pupus, kemudian generasi sahabat, tuluy generasi sahabat teu araya, kemudian dilanjutkeun ku generasi tabi'in. Ta tabi'in teh jalmi anu tepang kasapalina para sahabat. Nu kantos tepang ka para sahabat eta disebutna tabi'in. Kemudian paha ulai qarnul ladina ra'au as-sahabah wa dallu ala dalika ila an mata akhar. Man ro'aha ula sahabah wa ja'al qarnul ladhi yalihi alladhina lam yarau as-sahabah wa inna mar'am min ba'di minat tabi'in paha ula'i qarnun wa hakada. Artinya ketika tabi'in sudah wafat teu aya, kemudian dilanjutkan ku generasi salajengna disebatna ku atba'ut tabi'in. Atba'ut tabi'in teh jalmi-jalmi anu tepang langsung sareng tabi'in.
Jadi jalmi nu tepang langsung sareng Kanjeng Nabi namina sahabat, jalmi anu tekan ke tepang sareng Kanjeng Nabi tapi tepang sareng sahabat nami dinamian tabiin, jalmi nu taacankan ke tepang sareng Kanjeng Nabi tetepang sareng para sahabat tapi tepang sareng tabiin, eta disebutna atba'ut tabiin. Kemudian satuluyna taeta berkenaan sareng kornu. Janten aya nu nyebatkeun jarakna 40 tahun, aya nu nyebatkeun 100 tahun, aya nu nyebatkeun 120 tahun. Nah, setelah kehancuran kaum Nabi Nuh kemudian dimunculkeun deui kaum Nabi Hud alaihi salam, buktosna kaum Ad, kemudian kaum Ad diadab ku Allah Subhanahu wa taala, lalenyap kabeh teu araya teu nyesakeun saurang oge, kemudian muncul deui dimunculkeun ku Allah Subhanahu wa taala kaum nu sejena nu dimaksud ku kurunan akhirin pirang-pirang generasi teh nyaeta kaum Nabi Shalih alaihi salam, kaum Nabi Lut alaihi salam, kaum Nabi Su'aib alaihi salam, kaum Nabi Yusuf alaihi salam, eta disebutna kurunan akhirin. Bagaimana perjalanan perjuangan para utusan Allah menghadapi kaum-kaum tersebut nanti akan dibahas di dalam ayat selanjutnya. Mudah-mudahan manfaat. Shadaqallahul adzim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin. Kalamun qadimun la yumallu simahu tanaza. Kangge guru-guru urang sadaya anu nuju tedaramang, mudah-mudahan ku Allah dinamakeun sakumaha biharana. Oge sepuh-sepuh araranjeun Ibu Rama, kulawargi oge para santri anu nuju tedaramang, mudah-mudahan saenggalna didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa
sholli wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sholli wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sholli wa sallim. Barakati umil Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.